Raksaat Production. Ayak itu Pak Otong teh, Pak RT. Pak RT, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayak itu Pak RT tehnya teka denge. Pak RT, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jih, kagila-gila keding. Ayo suka nabi teh Pak RT teh ayak pek ayak gening nyampak. Nah, teh kemana-mana atuh kuring teh. Teh kemana-mana nya. Teu kadeng itu nin malan, emang kapan kuring teh? Lain ai sugan teh sanes wonten Pak RT anu ka kuping tadi ku abdi teh. Ai sugan teh bultok. La ilaha illallah, sajauh-jauh eta suara kuring disebut jiga bultok. Ka kuping na Pak RT. Abdi bade aya priyogi ka Pak RT punten abdi kengeng lebet atana pinte lamun teu abdi bare balik deui. La ilaha illallah, na kumaha atuh nya heuh da ari nyemah mah meureunan ilahanna. Ditarima asup. Nya meunang abi asupnya cek Pak RT. Nya nyen sok atuh kadinya sok. Kajar lo asupna. Lah itu kapara tuh. Tu kapara tuh. Nya abi rek laporan kudu asup kapara. Nya kajar ka dieu atuh nu aya kursi ta ruang tamu pan dieu teh geus disadiakeun. Ta anu deuk datang ka kuring nepungan kuring asup ka ruang tamunya. Ieu teh ruang tamu cek Pak RT. Na ilah ilona. Katinggalina jiga naon atuh ieu teh? Ai sugan abi ieu teh dapur. Eta soalnya eta mah atuh ruang tamu dapur tempat tidur ngahiji geus umum lah. Dah si Pak RT mah atuh teu umum jeung batur aya di ruang tamu aya hawu. Ya meja itu meja tulisnya. Huh? Padahal mah cok cek abdi mah Pak RT ya meja tulis tong deketin kana hawu atuh bisi kabeuleum. Da heurin atuh heurin. Lain teh yang ditempatkan merna. Ari gentong diistimewakan ditunana dina kulkas. Luaran kulkas. Kumaha di ente pat. Lah tong cawanan atuh barina oge na. Lain cawadan si PRT mah dandeunna sok beda-beda bae atuh geuningan. Cih gila-gila keding. Ieu teh sieun ku angin bae nya. Aya tumpukan kertas di tinihan coy. Aku naon eta asal pageuna itu nya atuh tong kucoy cek Pak RT pan aya as bake naon coy tong deukeut aya naon atuh kumaha dah perlu mah perlu we atuh tong bejing cawa dan luar treret ningali kana kaayaan batur ari mada kakara asup ka imah Pak RT eta dina rak buku naon eta jiga mutu ji aya rentang butut naon eta. Ulu geningnya entah goreng sepat. Aduh, nah kakara kuringnya ketamuan tuh kawiwirangan iya. Dapat eten atuh barang tenen tetep para rantai serak buku dipake mutu jeng rantang nyangking sebar lah. Di jerona isinya goreng sepat. Tukang teh malah ya saya mah tuh tadi entep-entep heula. Heh ka hiji kitu kadua na apan kuring teh nyang sorangan mah kumaha nyorangan kuring teh hirup teh. Nya atuh cek abdi ge gera boga rubiah. Rubiah-rubiah. Naon lah tong make basa rubiah atuh di dieu. Nyai rubiah mah pamajikan. Oh pamajikan rubiah teh nya. Nya gara-gara ngabogaan rubiah atuh kapan si karja ge ayeuna. Kawinan teh ka urang Cigadung. Si Junet menangkan urang Cileuleuy. Atuh da teu bawa nan ujung teh nyaho tempat Cileuleuy teh. Malah kamari kuring teh erek mikeun seserahan panganten lalaki ti dieu teh kuring anu nyaritana cenah. Si Mang Komar mah cenah nyaritana alus nyerahkeun panganten lalaki mah geus ku si Mang Komar. Kapan isukan deui ka Ci Awi Gebang? Isukna deui kawin duh herang. Alah. Aduh, jadi naon kitu wakil-wakil ieu nya? Nya wakil di antara panganten lalaki jeung Pak RT. Oh, beuleuh, geus boga pangabisan. Ya, lumayan sekali nyangkeun 15.000. Jung dahar wareg teh. Jaba pontang urang nya. Lah? Jaba mawa pontang. Popnya berkat. Dibere bangsa ieu mah dahareun mamawa.
aya dibere jimping jeung gemet. Teuing teh nya naon jimping. Jimping segala macam warna jimping teh. Bir aku teh caruning atina sampeu nu barudeut teh gering diipis-ipis digoreng. Lada eta teh ngara. Ngeunah ceuk PRT. Oh, keun ke abdi ai balik ka Kuningan PRT dibere ku abdi jeung gemet. Ai di urang mah comro di tumah gemet lagi sami. Production. Cokrona teh sagede-gede. Hidung leungeun. Alah. Sawapeun, sawapeun, sawapeun nya. Sawapeun sahwa beunceuk bapa tapi lada. Lamun di urang mah oncom di tumah dage disebutna teh. Oh, ke ira-ira mah bawa tuh. Nya engke mah wae ai abdi ka ditu ka Kuningan di gararing digorengna teh. Aluh, resep deunya ngarekes. Kajirona lada, lada cek bapak. Malah lamun init mak itu kajalan di pangungkuskan hucap. Hucap, naon hucap? Hucap teh tahu jeng kecap cek bapak lamun diurang mak kupat tahu. Oh, di itu mah hucap karena teh. Rupa-rupa aja. Udah, itu mah non bahasa wewengkon berenya mang kumat. Ya, tak sudah. Aidi dia mah abdi nya kupatahu. Aidi Kuningan mah abdi lamun balanya teh nya meuli hucap bae ditu budak teh. Kia itu cek Pak RT nya kabeneran abdi teh saumur ngontrak di imah ieu geus taun-taun malah geus tilu kali RT di dia teh. Jeung Pak RT make jeung kalengitan nog dina sayam 15 siki cek Pak RT. Ay, ay. Hayam rek nyileng lem. Nog na eueuh jiji acan aya nu maling cek bapak. Oh, eueuh jiji acan mah aya nu maling pasti. Ari lain ka rumah sanyokot mah. Jalma teh kagila-gila kading nya teh karunya-karunyaan kadobogana jeung ka hayamna. Saha eta nu wani ka ayeuna hayamna teh itu keur nguyung bae cek bapak sedih merenan nok erek diseleng-leman eueuh jiji acan punung atuh tengah nok deui erek nyileung-leum aya 15 siki heuh atunya tangtu we da ku abdi diganti ku nok hayam negeri mumuleun cek bapaknya oh eta mah cenah lain meunang ngabrosot tina bujur urang ngomongna teh kitu cek hayam ah sok dilelebah boting hayam mah. Naon, ya, lamun jalma mah, lamun jalma mah ngomong kitu mah nate keur sedih. Nya. Nokna aya nu maling. Ngan ieu ku teungteungan teh jalma anu maling. Na ai kahoyong abdi mah heuk sopan. Rek maling teh bebeja punten heula kitu kawas abdi. Datang ka imah Pak RT. Oh, ieu mah teh jo dicokot bae teh si kurang ajar teh da lamun ka payo ku abdi mah eta huluna bakal di trek. Kos kena batu. Eji aya pakur di geuning. Ya eta itu keur ieu. Keur aya perlu itu ka Pak RT. Lain ka bada mikir masalah ieu. Kerja bakti. Kerja bakti Mang Komar. Bisi hayang keur itu undangan ngar kerja bakti mah kudu ngadunan we Mang Komar. Aye kerja bakti mah kepentingan urang balarea cek bapak. Tapi abdi ge aya usul ka PRT ieu jeung ka Pak Kurdi di dieu. Naon? Nya masalah tingkatkeun keamanan ieu loba barudak deui. Teu balenger deui mabok jeung biasa minum-minum cek bapak. Mah nya aya aturan minum-minum di kebon awi. Loba botol nu karosong loba kaleng anu teu diareusi. Terus diarinum mararabok nya duka teuing kumaha ieu pangaruh naon barudak teh jeung ku teu parantosna teh geuranya aya aturan geus mabok ngarurek geura nyambung nya teu nyambung atuh ceuk bapa aing geus mabok ngarurek mah atuh nu ngarurek teh tinggal jelebur we kana balong kana leutak. Dengan ieu pas mana pasoalan anu mau nok Pak Kurdi asa abdi Pak Kurdi kieu ai pendapat bapak mah ieu Pak RT nya soalna urang Mang Komar terutama anu kalengitan barang naha aya jelema anu dicuriga pasti meureun aya anu tara biasa ulin eta jelema teh tidak lihar di dinya
Padahal tujuan nama mah nanti mungkin ngegambar situasi jeung kaayaan di dinya. Aya nu curiga henteu ku Mang Komar? Aye abdi mah dataran nenget-nenget jalma kitu da loba nya ceuk bapa. Ngan aya nu dicuriga ku abdi mah aya kitu ngan sok sieun nyalahan. Nya aye soal salah jeung benerna mah ieu mah curiga lain nuduh. Jeung teu bisa urang mastikeun mahna bangsatna. Aye mastikeun mah kudu aya bukti, saksi. Ya, pokoknya mah keur bahan pamaluruhan urang. Ieu mah keur maluruh we. Memang perlu ieu laporan-laporan ti Mang Komar model kieu teh perlu. Jadi urang ke lamun geus katangkep bangsatna non pelakuna nya. Ah itu mah kahiji tinggal masakeun kana berwajib, kadua dibere pengertian. Tapi urang kudu yakin heula yeun eta nog teh leungit ari memeh dicokot ku bangsat eta nog teh bener aya 15. Memeh dicokot ku bangsat teh aya 15 sanggeus dicokot eta da. Euy jiji acan geuningan. Nyai kayak abdi mah atuh nyokot teh jang bangsat teh dua siki mah teu naon ceuk bapa. Abdi ge mah ngamak meureunan. Malah ceuk paribasana lamun mahena meta tamana hiji deui tah. Dibere deui ku abdi mah. Asal bebeja. Asal bebeja terus terang. Nya nyeta. Dah. Ya baku teu bebeja keuleun da si anak ge di carekan ku abdi teh da. Kami kita nyaho cina ada tenungan mendok ayam kami lo bala anu bala aja di warung cina. Kayaknya aku tarat-tarat ya murinan atuh dah biasa aman. Kaget cing teh yo jalma berang-berang nepikeun ka luas. Maling nong. Adah nah telat wae atuh nyarita. Tah eta Mang Komar saha eta jelema anu kira-kira dicuriga ku Mang Komar? Aya anu dicuriga ku abdi mah Iwati si Odet. Naon alesanana? Ari alasana mah kieu ceuk Pak RT ceuk Pak Kurdinya ceuk Batur ceuk Sabay oge. Nya sok-sok nih dipapaya tuh. Eta budak teh ka hiji osok daek nginum kaduana sok tuang-toong bae ka kolong kitu. Aya abdi mah da curiga, teu curiga kitu ka mahina teh da. Piraku si Ode cing teh kitu nya pikiran teh. Nya. Ngan sok tuang-toong bae ka kolong ceuk bapa. Aya sugan abdi mah mahina teh rek neangan kaleci ngawur gitunya atawa kaleci murag aipek merenan ningali aya sayang di kolongnya di kodok nokna di gubuk jadi geus katingali aya nu mulampreng si Odet ya, bisa dicuriga oge tara-tara teh si Odet teh cek bapa ulina teh di dinya bae. Raksa aku biasa nama si Odet tara ulin di dinya. Ayo nama ulin teh di dinya baik cing deh. Duh kapedah merenan diburuan cek abdi teh nya. Diburuan loba barudak anu sok main kareci. Si Odet sok melongkeun bae merenan lajo kitu pikiran teh. Padahal meureun mahina teh ngawaskeun etak. No. Nya no. Tah lamun kitu carana ku abdi si Odet rek dipanggil atuh PRT nya. Amun. Mang Komar antos wae di ditu nya. Abdi mi lu cek bapa cicing Mang Komar mah di dieu. Cicing atuh Mang Komar naon ka jeung alut-alutan. Ya maksud teh bisi salah engke. Si Odet anu dicuriga dan si Mahfud anu dibawa. Nah, Pak Kurdi teh direken naon? Direken naon atuh da abdi teh can pikun-pikun teuing Mang Komar. Ya teu naon atuh ari kitu mah. Perlu ongkos cek Pak Kurdi. Naon mah kieu ongkos sagala. Ya bisi perlu ongkos atau ya ku abdi rek diongkosan. Atau dah si Odet mah didinya palingnya diharap. Teh orang geron ku abdi. Sok ngobrol ya, jeung Pak RT. Sakuan, sakuan Mang Komar itu. Nah, ada. Dah. Kurdi mah, cara pamri. Duit lagi kan 300 perak diwi cek Pak RT. Nah, atau hari gue mah itu. Daerah-era acan atau mereka Pak Kurdi 300. Ya, gerah. Butuh mah. Kadang-kadang jama ibu tuh mati luratus di lubatan. Ya ayo dipikir gitu mah. Engan kudu ningali ka jelema na heula atuh dah lah. Lah teu wajar kuring mah. Da nyaho jarohana kuring mah. Pasina Pak RT tara balunta ai kuring mah nyaho Pak Kurdi. Na marukana jung mah meuning kana Pak RT aya goreng naon tadi dina rantang teh. Sepat. Sepat adi mah ningali ka imah Pak Kurdi. Oseng-oseng kangkung cek Pak RT. Lain apiknya, apik. Matak batur mah tuh jadi barang, jadi naon gitu
wangunan geningan kulantaran apik meureunan eta teh. Lain apik ngirit nu kitu. Nyiksa awak cik PRT. Ai daging mah hayang teteh karasa ku abdi. Ada buktina geningan ai batur boga mah manehna nyoro nya. Nya berarti beki. Ya leuwih gede. Bukan wae tong nyeritakeun batur mah kumaha. Kade odet asup. Ditu geningan. Abdi teh geuleumpang PRT. Paranas ceuli teh deui. Nah, paranas ceuli abdi teh. Kapoe meureunan. Ah, tara-tara make jengah hiung sugan aya Bang Bara. Nah, make jeung panas teh. Duh, ka anu ngomongkeun jiga nama. Ade mah teu ngomongkeun anaon sumpahna ge wani. Bisul memuncang ngancek Pak Kurdi, pada ngomongkeun ceng teh di imah na Pak Kurdi dahar re. Ejeng oseng-oseng kangkung. Oh, jadi di beja-bejanya waktu Mang Komar datang ka imah kuring, kuring keur dahar jeung oseng-oseng kangkung. Kuring teh ieu lain teh kabedag daging domba, daging sapi, daging naon oge kabedag Mang Komar. Tuh, nah jadi kapanjangan Komar mah tuh. Tapi da kumaha atuh teresep? Kada dugang daging teh teresep. Kecuali sate. Kamu kan sate domba. Ulang si Mang Komar. Asa bingung abis teh beki pusing bae. Riot hulu. Iya si Odet giningan. Odet mana? Cicik Mang Komar. Odet. Di dia Odet. Sok diuk diuk. Punten partainya. Ayam naon si Odet nuju main kaleci maka jeng dipanggil. Kia Det, pangna Odet dipanggil teh. Jadi bapak teh erek aya nu ditanyakeun. Waktu kamari ieu, lain kamari ieu tadi malah mah. Bapak teh ningali Odet mawa kantong keresek aya di jerona jiga nok. Nok di mana eta teh? Oh eta mah nok anu teh Kang Epi kitu. Anu teh Teh Pusmarini Taman Kopo Indah. Jadi bener Odet teh mawa nog anak resek tekang Epi terus ku Odet teh diical ka Cep Ali sareng ka Ibu Rahaya Soli efek teh cenah atos meser nya diborong ku Neng Yuli di Haji Kurdi kitu nog tekang Epi mun nogna tekang Epi nog naon Det nog meri da bodas nogna teh Det nog hayam. Oh, nog aya. Tong lu kaliku, Det. Kang Epi mah nog asin. Nog asin mah di mana-mana oge di jeuna tina nog meuri. Tina nog meuri. Heueuh, nog asin tina nog ayam kampung. Terus terang jujur ka bapa. Lamun Odet teu ngaku terus terang teu jujur ka bapa, ayeuna ku bapa Odet erek dibawa ka kantor bersama. Berat leuwih ti ka kantor polisi, Det. Leuwih berat lantaran eta bersama-sama. di non itu ditanya anaknya kusararea ditanya anak kusararea di pangku kusararea sok di tenggelan kusararea lantaran apa? Segala rupana bersama ampun yang ditanya ke kantor bersama ampun bagus jen Odet mendicana ke kantor bersama Odet mah kerja dengan kue nya terus terang eta nok menang mauk di tina sayangna hayam anu Mang Komar ya. Jadi mane Sodet anu maling nok hayam kami tehnya dasar jalma kurang ajar kadieu kasep hulu palai dibebek. Tapi tungtungna matak aduh matak rujat di mana ampun Mang Komar rumahos nah itu orang buka kelakuan kitu ayah ninita atau niat sorangan cing ngomong sok ngomong sia besi dibajek ku aing sok ngomong semangat. Sing abdi mah cek bapa geura hayam ditungguan nog nangis loba di paling ku si Odet. Kadieu sia ku aing eta dibentur hulu teh ku teng waja. Tuh. Beurat tungkul. Ampun nana. Ampun Mang Komar. Da Odet mah teu tentek mau lamun teu dicetah ku bapa mah. Tah. Ku sa Odet? Ku bapa. Kumaha cek bapa teh?
jadi ramat kamal ya bapana. Dan cina bapanya di awak cina pengenangkan naujik di kolong mangkomar cina ayah ayam kerengenok tinggali indoknya cina menunggu seloba bawa BKB tapi mana hendong bebeja cina kajian bapak gus diberi izin oke cina ke mangkomar beleguk banyak ya aturan bapak mana diberi izin nyokot nok kabe jadi bener mana tetengah bohong bener Odet mohon Pak Kurdi kata Odet daiknya pada si bapak bebe jahil lah ke mangkomar dengan bangsat ya cina dengan bebe jahil bapak jahil mau nok ando mangkomar diizinan nyokot teku mana ngan mana cina kudu jadi bangsat ayo jadi bangsat bat cina ulah ketinggal di kubatur gitu. Ya ku ada di balik tulang cilin, canak pasalana di kantong keresekan. Tuli baik nukna dibikin ke bapak, ayo peti di tahdei gitu. Di tahdei kumaha? Ya cina jual wek itu ke warung. Ayo kumana ya tanukna dijual ke mana, Sodet? Tapi anah isi mangkomar. Gelo. Dijual ke pemajikan anak. Dijual ke pemajikan dewek, nuk menang maling. Aduh. Ya ini nama kia baik cek Pak Kurdi orang bantunya ke kantor bersama. Aduh ampun. Adi mending dibawa ke kantor bersama mending ke kantor telepon. Lu iripuh lah lawara. Nah gue gitu. Eh ditakolan aku ke gagang telepon. Ampun. Kalau Pak. Adi mah yang ke PLN atau. Di setrum. Ah mung. Ayang ke warung soto. Atau buka duit orang. Ayang barang dahar. Alah, aing mah si minta, minta ngawarah ka anak si minta tapi ka kitu. Assalamualaikum. Tah. Kabeneran. Kabeneran pucuk dicita ulam tibebeut. Tiba dibebeut naon atuh? Mohon kapan reuas cek bapak. Keinget wae mah. Minta kali so, ya. Minta. Kabeneran di dagoan. Aduh, ada apa nih? Meriung-riung begini. Aduh, basa gaya gitu. Odet, kenal mana? Kade minta. Si Odet deh kapangi eker maling nok anu mangkomar. Kuma, si Odet kapangi maling nok anu mangkomar. Kamana minta? Minta. Lu ilo itu. Ada ilah kecil. Tuhnya si bapak mana buka dosa kabur. Ah, adi mah mungkin itu jadi abi nu silaka ya. Kurang ajar. Antosan Pak Komar, antosan Pak Kurdi. Udang kudag si Bapak Kurdi. Nanti antep itu Mang Komar. Mang Komar diantep. Kapan rek kudag Bapak anak? Ah.